Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji sinarang syukur urang panjatkeun ka Gusti Allah anu tos mapari nikmat sareng rezeki ka urang sadayana. Teu hilap oge shalawat sinareng salam urang panjatkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak, Ibu anu kusim kuring di pika hormat, sadaya rencangan anu kusim kuring di pika hormat, sareng ka sakumna hadirin anu parantos nyempetkeun hadir dina ieu kesempatan. Sim kuring ngahaturkeun rasa nuhun anu saluhur-luhurna. Dina ieu kesempatan sim kuring bade ngadugikeun diantara anu judulna banjir jeung upaya ngunggulanana. Dinten-dinten ieu banjir jadi salah sahiji masalah lingkungan anu paling sering kajadian, boh di desa, boh di kota. Banjir dengan ukur ngahambat kegiatan masyarakat tapi oge nyebabkeun karusakan imah, fasilitas umum, jeung lingkungan. Salah sahiji penyebab banjir nyaeta kurang disiplina masyarakat tina ngatur runtah. Loba runtah anu dialungkeun ka walungan, solokan atawa sisi jalan nepikeun ka ngalantarkeun saluran cai jadi mampet. Sajaba ti eta urangan iklim oge nyebabkeun hujan ekstrim anu turunna teu bisa diprediksi. Teu sami pentingna nyaeta dina sisi lingkungan. Beuki saeutik tangkal anu dipelak, beuki saeutik oge daya serep cai anu nyerep kanu taneuh. Ku kituna, cai hujan teu nyerep kanu taneuh tapi ngalir ka tempat anu leuwih handap nepi ka kajadian banjir. Pikeun ngungkulan masalah ieu tentu aya sababaraha hiji upaya anu bisa ku urang dilakukeun. Nu kahiji, masyarakat kudu disiplin ngatur runtah. Misalkan sampah organik jeung anorganik serta teu micen sampah ka walungan, solokan jeung ka sisi jalan. Kadua, ngalaksanakeun program penghijauan sapertos melak tatangkalan di sabeueureun imah atawa di lahan kosong. Katilu, pamarentah sareng masyarakat kedah gawe bareng kanggo ngajaga lingkungan, ngabersihan solokan secara rutin, jeung nyiapkeun tempat sampah anu merenah. Upaya-upaya sederhana sapertos kitu bisa ngurangan kajadian banjir, lamun dilakukan secara konsisten. Mugia biantara ieu tiasa jadi pangeling-eling kanggo urang sadayana bahwa ngajaga lingkungan teh sapenting eta. Hapunten milih aya kata anu teu merenah. Sakitu wae ti abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.